Cek enaknya hirup ece mah senang. Atunya heeh, dek teh senang kumaha hirup urang mah tara nguruskeun hirup batur, boga pikiran tara dipake mikiran batur, boga hate tara dipake panas ku milik batur. Boga duit meuli teu boga duit meuli, hirup mah dinikmati lain loba mengamati. Bener teh baladageun. Lalaki zaman ayeuna lamun geus boga pamajikan sanajan aya awewe anu leuwih geulis ti pamajikanna moal daek ngarespon. Maneh percaya teu? Henteu, sarua aing ge teu percaya. Baladageun. Ye, lamun heueuh lalaki anu royal, anu pekerja keras, anu tanggung jawab, moal mundur sanajan awewena resep udud, resep jajan, resep check out, ieu balanja di online, moal hitungan. Beda jeung lalaki anu hitungan mah pelit medit, can ge acan didahar, can ge acan dibelikeun, geus ngitung duit. Padahal manehna teh lamun ngitukeun mah beak ku rokok kopi ge, komo dibere gocap sapoe mah. Baladageun. Disebutkeun beungeut geulis ku filter. Ku jelema anu make filter tapi teu geulis-geulis. Sirik turutan lain loba babaladagan. Baladagan. Karana ge pasangan egois. Ari kana hayang sorangan kudu diturutan, kana pangabutuh sorangan kudu sagala dicumponan. Giliran pasangan aya pamenta aya kakayang. Hare-harekeun. Baladageun. Niat dek nagih hutang, kalakah dibere carita anu sedih, kalakah dititah kudu ngartikeun kaayaan manehanana geus susah. Ieu aing teh niat teh dek nagih hutang, dek nyokot duit pribadi urang, lain dek nyokot duit maneh. Baladageun. Ye, Nurmi, urang mah teu munafik, sarua urang oge osok ngagibah. Beda carana, ari batur mah ngagibahkeun teh ngabongkar aibna, ngorehan kasalahanna, nepikeun ka nyebar eta beritana. Beda deui jeung ngagibah urang mah, cukup urang nu nyaho sanajan aib manehna ieu garoreng oge, cukup urang jeung keluarga urang. Beda pan ngagibahna oge. Baladageun. Ye, lamun maneh buka usaha di perkampungan, lolobana jelema nu iri dengki, tata tangga. Tapi lamun maneh buka usaha di kota, loba saingan, tapi loba saingan leuwih babari tibatan anu iri dengki. Bener teu? Baladageun. Keur bobogohan mah mun sagala ditawaran, sagala dipangbeulikeun. Ayang mau apa? Ayang butuh apa? Teu sidik mah urang embung oge dipaketkeun, relaan dianteurkeun ka imah. Coba aya nangis kawin, bola arah ning aya kahayang, urang menta oge teu diguguk, didengena teh lain ku ceuli, tapi didengena teh ku bujur. Nempo pamajikan teu boga cancut, cancut geus pararegat karetna, lamun dipake teh nyengsol, utang geus ngararambai, geus barolong. Teu hayang ngambeulikeun. Nah, ari kana mukana, mun kitu turubun. Ye, ontohon. Parawan loba, randa loba, nah make bogoh ka pamajikan batur. Ye, bogoh ka pamajikan batur mah ibarat ngadahar buik teu dicayan. Ayo, we ileg-ilegan. Bener teu? Baladageun. Kunaon maneh jebleh? Teh sareng ngomongkeun. Lawan sia teh lecek leh. Tong sabar. Aya naon ngaratiu? Mau beli apa? Kunaon si eta teh wewe? Anu ngomongkeun, lain dilawan atuh lain. Bae sabar we. Terus ya. Daripada neleru sabar mending lo pasau. Cok, kata-katanya dong buat orang sabar. Kata-katanya buat orang sabar, akan tak sabar nepikeun kakian tempat sugro ge mata bodar. Kali-kali mah sungut asya huluna dan detan sungutna. Ubur-ubur ikan lele. Istrinya cantik, selingkuhannya burik le. Aku asa kaleleuwih, ceplak menang nu pecak. Baladageun. Salila lain urang anu boga masalah, lain urang nu cari masalah. Dek tepatannya saumur hirup oge. Bodo amat. Baladageun.
kamananya jelema teh nu gablek hutang teh meni eueuh moal-moal cara ngijeumna rese naon melong rumasa gablek hutang bayar atuh. Besti, lamun mati pajak masih kene bisa diurus. Coba lamun mati rasa, samsat mana ya anu mampu bisa ngurus? Ngarawakeun tah. Nuju musim naon dulur di lembur baraya di kota. Di dieu mah nuju musim dulur jadi batur, batur jadi dulur. Samih talur. Mimiti angkat ka Ciamis. Dugi-dugi ka Pangandaran. Ari tempo nambut meni amis. Ai tempo ditagih maseaan. Paladageun. Kunaon Naruto bet boga jurus 1000 bayangan. Yeuh, da anu boga jurus 1000 alasan mah sia anu hese mayar hutang. Dengekeun bagong ku sia nya. Lamun sia hayang dihargaan, hirup sia kudu bisa nyopanan. Aing mah dibawa bager bakal bager, dibawa kasar bakal kasar. Kanu gede aing moal nyalutak, kanu leutik aing moal nincak. Ayeuna mah hirup aing mah simpel, hargaan mah kanu ngahargaan, kira bali sia lelegegan ku aing diciduhan. Paladageun tak sia. Keur maraneh anu garableg hutang ka aing, ku aing didoakeun cing garade milik, cing lalancar rejeki, ameh tereh mayar hutang ka aing. Tidak menerima balad-balad yang datang di saat aya pangabutuh dan menjauh di saat aing eukeur hirup ripuh. Orang tunjukkeun jelema heste mayar hutang. Mun ditagih ngabaeudan ngamusuhan. Ini orangnya. Ini 1.2, Ece cantik, filter semua, paladageun. Beungeut pas-pasan, duit kadang gablek kadang henteu, tapi masih kene loba nu sirik. Hebat kan, paladageun. Cangkang cau di pulungan, cangkang lepek di picenan, ari hulu di tiungan, ari berewek di bikenan, ari berewek di bikenan.